Pamitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matu dongeng enteng pangbeberah mana. Mangjaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katunda. Carios nyambung judulna Beranak dalam Kubur. Ieu dongeng karangan Bapak Tatang KS Nincak bagian ke-21. Para mitra anu mulia, Pak RT jeung nu sejena tingharuleng. Narasa teu ngarti ku kajadian Raja Pati nu tumiba ka Ibu Ipa. Teu dilapok salah saurang lalaki tatangga Cep Dani tumanya demi katelah napakuman. Eta manawi tuang ibu kantos pacengkadan sareng neneng atanapi sareng aden. Pacengkadan perkawis naon, Mang? Di kamungkur kita can pernah pacengkadan boh sareng abdi atanapi sareng pun bojo. Manawi sareng luar ti rumah tangga aden. Mun mang manaros kitu sotenan sanes nyangki bung bilih we. Maklum kasebat jalmi sok aya wae pabentarna. Jalaran sifat jalmi nu sae teu sadayana awon kitu cenah. Kitu kene sawangsulna. Bilih kieu aden, tuang ibu kantos pabentar sareng nu sanes lajeng midamel itikad awon. Sapengkeureun aden sareng neneng, duka langsung ku anjeun nu kami warangan nu sanes. Maksudna para mitra nu sae teu sadayana sae kitu. Atanapi nu sae sok aya we nu awonna kitu. Nu sae teu sadayana sae, mangga ngaras kitu. Salami abdi mi hukum pun bojo, da can pernah ka kuping pun biang pabentar sareng anu sanes mah. Mung duka pamisa da can abdi nikah sareng ieu pun bojo mah, temal Cep Dani sajelasna. Salila Cep Dani mi hukum Nyi Sunarti can pernah ngadeng Ibu Ipah papaseaan jeung tatangga. Da kagungan panyawat mah tuang ibu aden, bilih anjeunna kagungan panyawat ngaraos aral subaha lajeng luas namaha-namahanya lira. Cek RT nanya deui ka Cep Dani. Numawi teu udur teu naon-naon mah bali tadi ge nalika bade dikantunkeun. Nonton ku abdi mun. Sareng ku pun bojo teu naon-naon. Temal Cep Dani. Atuh geus dijawab kitu mah jep sareria jarempe lirga angkat tincak. Namahan jemplingna peuting harita teh nu kabeneran malam Salasa kaliwon pisan. Sisinarieun jalma anu arunggah ka imah Cep Dani culang cileung. Malah aya nu silih teuteup jeung baturna siga nu karareueung ku ngadenge sora anjing babaung. Meni melewung di barung ku sirit kuncuing taya rereuhna tibada magrib keneh meni ngelak puringkak bulu punuk ting puringkak gerendeng saurang nyarita rada haharewosan ka baturna. Ti dekang kareueung ai balik yuk pokna ngajak balik rupanya nate dewek wae nu kuring teh da heueuh dewek asa ting puringkak bulu punuk kaduung make milu ka dieu euy temal baturna mun matur kurang balik yuk ah kumaha baturna masih terus karmit oge okay. Ngecar balik keung di jalan, mangkaning jalan ka imah dewek teh euy. Pan sakitu parwekna. Halah, jaba bapa imah pai sisi susukan deui. Ari terus milu kemit di dieu. Asa teu parubuh pikiran euy. Pokna ngadon ting gerendeng duaan. Pada ngarasa bingung pilakueun. Sedeng harita Nyi Sunarti ceurikna geus repe. Gerendeng nyarita jeroeun dadana. Nyaan jahat bener si Jurik Edan teh. Geus moal teu inung aing korban ku juriknya si Kadarsi. Wuri-wuri kamari ieu inung aing diancam rek di alapatina. Aina kajadian pisan inung aing korban. Kalawan dina beuheungna cacat. Kaya kieu mah kapaksa nu jadi salaki daek teu daek kudu nyerahkeun aing. Atawa aing kudu ngejati dia. Sawalemun aing terus ngahiji bae mah jeung Kang Dani ulah-ulah diri aing dipaehan ku juriknya si Kadarsi. Nu sajadi setan marakayangan. Keun di mana isuk geus beres ngureumkeun ibu, aing mah rek nyarita we ka Kang Dani. Suamen tadi beresan, lamun manehna teu daek wae nyarenkeun, aing ngapasti ku aing rek diajukeun ka pangurus satempat. Yen manehna ngukut juring, kitu gerentes sate Nyi Sunarti. Akhirna gili gerek menta diserahkeun. Kumaha den salajengna ieu Pak RT nanya tumanya deui ka Cap Dani. Nu keur melenguk siga nu bingung. Salajengna kumaha tu mang? Cep Dani can ngartieun kana pertanyaan ti RT. Mohon ieu perkawis layon tuang ibu na periyogi dicanakeula ka rumah sakit atawa bade teras diurus wae. Tah sawios mang teu kada dicanakeula ka rumah sakit jalaran tos kibuktosna. Sanajan dicanak ka rumah sakit ge, gaya hartosna malih matak manyangkeun urusan. Kajabi pemimpin biang teu aya can perlaya. Sareng deui matak ngabarabekeun e ongko
Tema Cep Dani nyarek ulahwa dibawa ke rumah sakit. Sabab sieun jadi urusan ari katamah-tamah manehna geus boga timburu pasti mitohana korban teh ku makhluk nu ngajuru di jero kubur kaya lian Nyi Kadarsih teh. Oh, janten bari teras diurus we di dieu. Engke mo aya naon-naon di sapengkeureun ieu masalah, bilih urang dilepatkeun ku nu berwajib. Ah, saya semang abdi tanggal waler lah dina soal ieu mah. Mung bade kumaha tuh salajengna mang? Nya eta mah aya den parantos kitu mah. Saya diurus we mung perkawis Nyi Ramanana bade ayeuna atawa sakanjeunan teh bade enjing. Umi aya malah bade Nyi Ramanana mangawe hayeuna ge. Kumaha saena we Kang Abdi mah ngiringan kumaha mang? Kumaha mang kuman saya disiraman ayeuna wae kitu. Pak RT tumanya heula ka mangkuman dumeh manehna kasebut kokolot kampung. Oh, ngada isukan teu loba digawe mah teu leuwih hade ayeuna we Jang RT. Isukan kari-kari mungkus. Tema mangkuman nyaluyuan. Sehingga tu Jang Lili wayahna pangangkirkeun itu birot. Sina ka dieu bari sina mawa batur duaan mah pikeun ngamandian layon. RT nitah ka saurang budak bujang katelah Lili. Sang satu Pak RT dari abdi Nyi Rama teu patos ludeung di jalana. Lili mangsar mingsi rada keung. Heujeung ieu atuh jeung Ki Usin duaan ka ditu. RT nunjuk ka saurang deui atuh Usin ngagerendeng jeroeun dadana. Bari ngareret ka Lili baturna. Euh, aing mah sugan RT teh hideung ngadon ngajurukeun aing. Sidik aing keur keung kieu buru punuknya menipu ringkakan. Aina hayo nitah ka aing jeung ka si Ili. Nyaan sabalah urang mah ka RT teh. Mun deke manehna indit sorangan atuh da kajiwan manehna jadi RT. Usin paramitra kukulutus jero hatena. Di barung kubudi merengut semu hasil. Eta Sin, Lili ngajak ini trekan yang makrot anu biasa sok ngawerdonan. Kelanan ye suku sing sireumeun euy meni duanana. Usin alesan bari nyabakan suku. Majarkeun teh sing sireumeun sidik mung ini dumeh ngarasa sieun di jalan. Ongkohan manehna kacida boranganana. Harita ge datang sotenan ka imah Cep Dani. Banewe diajakan kumang-kuman. Eh, kurupa-rupa sesekilan di sisi ludma. Ayo tuh. Jeng mangwe tuli lah. Nanti ka dituna. Si Usin mah dume ngaliwat ka kebon awi sokonok pohon. Cek mang maskar harita teh bari ngurejat nangtung. Entong jeng maneh maskar. Geus jeng aing we hayu tuli. Antep eta si selud mah. Dasar jelema. Weh, kamau si eta mah. Mangkuman ngorejat nangtung miheulaan. Tah anu mending jeung kolot malah ngarajelas sacaritana. Abdi ge rek ka imah heula mang rek nyieun surat pengantar keur ka buru kuburan. Cek RT tuluy arinit harita RT ka imah heula ari Mangkuman jeung Lili. Terus we kebat rek neang tukang ngawaredona. Percis palebah kebon awi pisan anu geus deukeut ka imah Mangkuman. Harita kadenge sora anak hayam ciciakan palebah sisi balong nu aya cai nyurung. Atuh Mangkuman curing hak kalawan nyarita ka Lili malah ngarandeg sagala. Li, sada anak hayam ciciakan palebah mana euy? Mangkuman rarat-reret ka sisi kagigir. Kabeneran harita bulan geus caangan can pati bengras sabab tas hujan. Nyamang kareungeunna mah sora anak hayam. Ngan teuing palebah mana-mana da teu puguh kadengena. Tema Lili manehna ge rarat-reret. Sok siap anak ayam numang we, anak ayam bangkok. Mangganing kamar ieu diririhan ku Ki Ole lantaran hayam turunan alus teh. Oh, turunan si Jalak teh nya mang. Oh, turunan si Jalak. Aduh, alus turunan si Jalak mah tu mang. Mata ku Ki Ole diririhan ge. Nyeta anak ayam turunan alus cing mawa kayu api rendeli. Urang papai kalebak bisinya anak ayam numang. Aya nu newak heula pura tu. Mata kayu apina ge tinggaleun di imah mang. Kumaha atunya? Tapi name urang susun piraku teu katiba tika tingali. Geus caang bulan ayeuna mah. Mangkuman tuluy tunga tengo neangan anak hayam. Kitu dililih pipilueun nempoan kana rungkun sedang anak hayam cicis tiakan asa teu puguh kadengina. Sakapeung asa deukeut, sakapeung asa jauh. Kadang-kadang kadenge tukangeun ari dilieuk eueuh naon-naon. Palebah mana nya euy? Pok narada ngarandeg. Duka teuing tu mangga satepuku kadengena ku kuring ge. Tembal Lili. Manehna ngarasa heraneun. Keur kitu kadenge deui ciciakan asa deukeutna keur malah kadenge kokorosakan gigireun Lili. Nukeur ngajanteng hanapeun tangkal cau. Pasireun pancuran nu caina nyurug kana solokan. Anak hayam ciciakan asa deukeut pisan.
gilak liling alieu kabeulah kenca dumeh kadenge anu kokorosakan gigireun. Ana breh gebeg lilinga gebeg jajantung naratu persukuna ngeleper sabab ningali aya awewe keur diuk ucang-ucangan dina dahan warudoyong pasireun solokan anu ngareneng jeung tangka cangkring. Katingalina kulili eta awewe keur ucang-ucangan dina dahan waru teh siga sabeuleuh geunjeur teu make kutang-kutang acan. Uuk ngariring kiwik semu gimbal si horeng si mana horeng awewe nu keur ucang-ucangan dina dahan waru teh lain manusia biasa tapi bukti mah jurig cai nu disebut kuntilanak tea para mitra sadaya. Ni kadar sih pamajikan Cep Dani jadi terus marah kayangan malah tuluy ngaganggu kanu sejen oge. Hah? Itu naon si gajil makir ucang-ucangan di nadahan waru? Bila aku jelma ngadon ucang-ucangan di nadahan waru ayak iya? Hei! Dulu itu tatara nyangan. Ulu? Awewe gening? Wah atau emang itu? Lili gegerendengan dina hatena. Bari mencerong neker ucang-ucangan di nadahan waru. Serengeh-serengeh katingalina kulili saranga serengeh. Kuntuna bodas siga ngajak seuri. Sedeng mangkuman harita tongoy wae tunga tengok kasih si kagigir. Kemirosea kanukir kapapangihan. Sabab inget kana hayam bangkok anu sieun neuleungit. Puringkak-puringkak bulu punuk lili pupuringkakan. Kakeung jeung kasieun teu kaampeuh. Tapi kaharita lili asa teu puguh rarasaan. Ari kata mata mah ngadenge anjing babaung meuni lambat naker. Mangkaning geus pukul setengah dua keur meujeuhna jempling. Harita anjing babaung ditumbu ku soratuwe, malah para mitra sadaya. Sed lili mundur sedeng panon tetepe manco neuteup ka kunti nu keur saranga serenge. Bari sukuna ucang-ucangan. Keduk cenah bujur lili paadu jeung bujur mangkuman anu keur tunga tengok keneh nempuan anak hayam dina rungkun. Tidinya leungeun lili sabeulah dikatukangkeun, tuluy noyanan kana bujur mangkuman. Sedeng rek ngomong mah teu bisa pok siga nu dibekem. Yeh, nanaon ari laing lili? Ngadon nuaelan bujur dewek barina oge. Lain heuh ka dinyapang nempoankeun anak hayam dewek. Ieu mah kadengena palabah dieu tah. Tapi ayeuna jempe sok sieun kabawa pali deui dek ka. Cek mangkuman disangkana kumangkuman. Lili noelan teh ngaheureuyan padahal maksudna mah rek ngabejaan. Aya kuntilanak dina dahan waru doyong. Harita lili noelanana asa beuki kerep atuh mangkuman rada muncereng bari ngarewet. Yeh, weureus lain teh lili. Hayo noelan bujur dewek, maling sinakeun bujur awewe, pantes ditoelan oge. Mang itu aya itu. Lili rajin ngomong teu jelas. Gawena ukur aya itu aya eta bari sukuna ngaroroncon teu puguh rarasaan. Mitra anu mulia, harita mangkuman tuluy nyarita deui. Kunaon ari laing lili? Ngomong kawas ku eureup-eureup we aya itu aya eta aya hayam dewek. Cek mangkuman ingetana mah tetep kana hayam dumeh boga anak hayam adu. Gilak lili ngalieu ka mangkuman bari nolean deui kana leungeun tuluy tutunyuk kana palebah tangkal waru doyong. Mangkuman luak lieuk malah tatangahan sagala kana luhur tatangkal anu aya di eta tempat. Tapi weleh kumangkuman teu dikatingal ieu. Nuduhkeun naon ari ilaing sia lili? Eueuh naon tutunjuk dasar ponok bool sia teu beda ti si Usin ilaing mah. Borangan beakeun ku sorangan. Pamali jadi jelema borangan teh lili sarua jeung teu boga kateguhan. Mangkuman ngagelendeng. Atuh ret lili ngareret deui kana tangkal waru doyong. Manehna ngarasa heran sabab awewe nu keur ucang-ucangan tina dahan waru teh. Ayeuna ngadak-ngadak eueuh. Gerendeng lili ngagerendeng jeroin dadana. Hah? Geuning eueuh ayeuna mah. Nanti tinggalian aing wae kitu da tadi mah nyaan aya awewe kata taranjang. Keur ucang-ucangan dina dahan waru tapi ayeuna eueuh. Kitu gerentesna lili. Atuh prong hate manehna rada ngemplong teu samodel tadi. Nu teu puguh para mitra sateu puguh rarasaan. Birit asa kokoplokan, heuleut sawatara menit ti sabada kuntilanak ngiles. Guar-guar datang sora orok guguaran siga nu kakara bolo pisan dilahirkeun. Jempe sora orok ciri hieu tukangin mangkuman jeung lili sora awewe seuri ciciri hilan. Gilek-gilek mangkuman meh bareng jeung lili pada ngalieuk anabreh tukangin aya makhluk matak pikasieuneun.
Tayalian jurig nu ngajuru di jero kubur teh nemangan nemongan ka Mangkuman jeung Lili. Ciri hile seuri deui. Hah? Mangkuman ngaranyung tuluy mencerong kana eta makhluk. Katingali kongkolak panona ngolohkor. Buuk ngarerewig semu gimbal, irung pongek teu beda ti tangkore. Sedeng leungeun jeung awak katut suku kari tulang wungkul disebut rorongkong teh. Gutrut-gutrut rorongkong gugutrut kana sirah. Si ganu arateu loba kutu, ciri hile seuri bari ugag igeug nyampeurkeun. Ih. Wah, jurig mang. Lili teu kaampeunahan kasieun manehna sanggeus bibirigi digante terus ngagoa. Bereng-beng manehna lompat atuh Mangkuman kasebut geus kolot ge. Ari ningali makhluk kitu bari ditinggalkeun mah, manehna leungit di temah wadi ka kolotan, ngadon kabawakeun ngabecir nuturkeun Lili. Sanggeus Mangkuman deukeut ka Lili nu kira-kira dua lengkah deui, jetruk Mangkuman titajong kana batu, tolonyong kedak nenggar bobokong Lili. Puguh wae meni asa dijongklokeun harita Lili ngakedebut labuh Nangkuban, sedeng ramoleungeun Mangkuman ngarampa kana punuk Lili, karasa camewek tiis ku ibun peuting. Eukeur mah jelema pinuh ku kasieun kari-kari karasa asa kana punuk aya anu nyabak meni camewek. Geus teg we timuruna Lili mah kajurig nu ngaranggeum punuk. Ku ayana kitu teu karasa tina bujur Lili aya nu disada sabodel ban kempes meni ngajiwis. Mangkaning irung Mangkuman nampu pisan kana bujur da puguh manehna ge Nangkuban. Gas racun tina bujur Lili katane pisan ku irung Mangkuman. Teu watak aneh laun Mangkuman harita kuat ka nyengir irungna jiga nu jingsat-jingsat we. Korejat Mangkuman ngorejat kitu soteh teu kuat ku bau-bau jengkol bewe. Atuh Lili ge harita ngorejat perembang ngelumpat meni teu sirik nanotog-notogkeun maneh. Ari Mangkuman harita kilap mengko marek motong jalan. Sedeng Lili kebat kawetankeun sanggeus tepi ka imah kalacat unggah ka tepas bari teu sirik kana naon-naon teu mikirkeun naon-naon panto hareup setengah diteumbrag berai panto muka ngajeblag cetruk Lili titajong kana bang barung bruk rubuh di tengah imah nu kabeneran lampu tempel mere ketetet saateun minyakna sedeng di tengah imah aya sababara urang ngadon ngenong tayalian ninina jeung akina katut adi-adina Lili. Guak ninina ngaguak sabab keur tibrak sakaer sare aya nu ngarangeum atuh Lili ge kabawakeun ngaguak samarukna jurig unggah ka imah tungtung nama adi-adina ting jererit bari ting korejat harudang kitu deui akina ngorejat kalawan nanya ka pamajikanan nu katelah Nini Inon. Ari siang ngimpinana haon sia Nini burung ngadeuleuwasna keur si bujur sia mangkaning aing bieukeun ngimpi bobogohan jeung tukang jajamu deuleu cik aki jasi ngambek ka Nini Inot pamajikanan. Kitu ulas deuleun, ngeburung mah lain kami. Teu uyahan akar sakitu geus nyelek ka pikun. Adon ngarungal ngarambel mususu lepet. Sahar aki-aki kuceuleuk samarukna teu karasa ku kami. Kudu pada-pada ngarumasakeun geus lelenya kieu mah deuleun. Nini Inot, manehna malik ambek ngambek majarkeun teh para mitra. Aki Jamsi harita teh anu ngarangeum susu lepet. Padahal anu ngarangeum mah Lili incuna nu harita Lili terus kapaehan tina bakating ku baluas ningali jurig dea. Eh, meninggalkan nyerakunya kerisian ini burung sugan mah. Majalkan, oh kami ngaranggem susunya nehnya. Mereka runggang ranggem karena susu lepet dulu. Bari nage kegila-gila ini mah. Terbeda di kerupuk kabasihan susu mana saja. Kerupuk kabasihan susu mana saja dulu. Tema aki Jamsik. Ngadon patorong-torong sedang incu nama nuker kapaihan ke dipirosea. Anggur goloyoh ngardeng deh sabab berumah rakarasana petingken. Cag nyaritakeun perkara Lili urang malikan deui kanu kapapatenan tayalian Cep Dani. Jeung Misunarti harita keur ngagayuh ka wanci subuh. Mak Rot anu rek ngawaredonan geus datang meunang nyusulan RT jeung dua urang tatanggana. Sabab Mangkuman jeung Lili diarep-arep oge teu datang deui. Teu sakumaha lila, mayit geus beres dimandian, malah geus dibungkus sagala. Wanci haneut moyan goloyor mayit teh digotong. Kana pasaran terus dibawa ka makam kepada ngajajapkeun ku puruhna urang. Tatangga Cep Dani nepi ka beresna kalawan eueuh pasuala naon-naon. Sabab teu gujrud soal Bu Ipah maotna aya nu ngarogahala ku makhluk jahat. Tapi sanajan bari jeung kitu, keur Nyi Sunarti mah para mitra tetep we ngahruk ngarasana langsa ditinggalkeun maot kunu jadi indung. Cohagna mah asa diheulang pisan, henteu gering, henteu naon. Tutup tujuhna kaayaan Nyi Sunarti beki lila asa beki marung kawut hate. Gawe berang peting ukur ngahuleng jeung ngahuleng.
Sakapeung segeruk ceurik ngarasa sedih ditinggalkeun mangot kunu jadi indung. Malah beuki lila asa beuki nyeri ari katamah-tamah ngarasa kaluman kanu jadi salaki. Lumecep Dani ngageletuh sageletukna nu jadi mitoha maot teh. Digawena dieureunkeun cenah mah aya pitnah majarkeun Cep Dani ngasupkeun pagawe kalawan menta panyuap. Nya eta ge Cep Dani kungsi ngasupkeun pagawe. Anu pagawe anyar purah ngantir-ngantirkeun surat tapi ari menta panyuap mah teu kungsi dibere. Henteu cenengan kungsi dibere. Picalanaeun harita teh. Dua potong tinu digawekeun teh. Atuh ayeuna Cep Dani jadi nganggur can boga dipakasaban naon-naon. Dina kaayaan kitu para mitra, Cep Dani ayeuna ka emper-emper ka inung bapa Nanyi Kadarsih tayalian kami tohana yen Cep Dani dikaluarkeun digawena. Ngaso heula para mitra ngaso. Para mitra kaum dang, wanci asar kocapkeun harita teh. Pabasri bapa Nanyi Kadarsih kakara balik ti masjid ta salat asar. Gek diuk dina korsi di teras ngadoniis teu lila torojol bumarnah pamajikanana norojol gek diuk pahareup-hareup. Ibu Najing pang ninyukeun cai kopi ya mah hayang inum kopi. Mitah itu we si Upi, ceuk Pabasri bari ngusiwal ngaluarkeun rokok jeung kayu apina. Gero bumarnah ngagegero lanjangna nukeur ngalapan piring di tukang. Upi, Upi, kah? Tema abis Upi gancang nyamperkeun ka hareup kalayan kapatengahan. Bade aya kapriyogian naon ibu? Bis Upi ngajanteng dina lawang. Ieu amana menta cai kopi cenah panginyuhkeun ngan ulah amis deuing nya. Dupi ibu bade ngadamel. Ah moal ibu mah ieu we amana. Tema bumarnah. Koloyong bisupi kajero deui rek nyician cai kopi. Sedang Pabasri jeung Bumarnah sajroning nungguan cai kopi teh ngobrolkeun perkara bejana. Aya beja Cep Dani urut minantuna, jadi jelema pangangguran teu boga gawe. Tapi ukur ceuk beja ari yakin kieu mah canyaho nyahenteuna. Cep Dani ku waktu ieu keur prihatin teu boga gawe. Teh sakumaha lila torojo bisupi norojol mairan cai kopi sagelas kalawan dibakian. Cag dituna dina meja. Pareng harita bisupi ngadengingin kana wangkongan dununganana nu keur ngupat Cep Dani. Ibu Dupi ibu parantos ngadangu perkawis Den Dani dilirenkeun didamelna cenah. Cek bisupi bari ngajanteng deukeut lawang. Pugu keur diomongkeun yeuh ku kami jeung amana, nari maneh nyaho ti saha si Dani dieureunkeun digawena. Ibu Marnah ngareret tuluy neuteu. Saur itu Jang Bohim sun anjeunna teh uningaeun Den Dani dilirenkeun didamelna. Tirakana bireh rakana pacaket sareng bumina Den Dani nuni anu ayeuna pamilares teh mah Den Dani dilerenkeun didamelna tawis wabalos teh si jenat ibu da nya kitu sifat jalmi nu sok nanyerikeun mah sok aya wabalosna teu kedah jaga-jaga teuing ayeuna ge kadangu keneh ku ibu kali ku ama pangraos anjeunna mah bakal langeng we aya dina kasinugrahaan suka-suka sareng istri nu engga teu terang bakal robi abong kena aya paripaos daya pesta nu teu rame. Sumuhun gitu ama muhunnya gitu amana cek bisupi ngareret ka Pabasri. Hehehe ari mane ngomong deh kawas nulieur si Asupi. Nya heuh ari pesta mah kabeh rame. Lain eueuh pesta nu teu rame tapi eueuh pesta nu teu lekasan. Pabasri nyeung seurikeun. Si gewel ai gewel. Sumuhun dimaksud ku abdi mah bade nyang kitu amana mung rusuh teuing janten kacaretot gitu. Bisupi ngahihi seuri bari awak pupurungkutan. Siga nu eraeun kunu jadi dunungan. Rupina tadi teuing ngarumaheusna we ayeuna mah ibu. Muhun Den Dani teh nu kawitna sagala teu kirang ari heug ayeuna nganggur. Teu kagungan padamelan. Pokna nganyawang ka ayan Cep Dani. Lah paduli teuing masih nepi ka Burinil ge jadi tarsan kota genaha. Keun sina karasaeun ku tulang beuheungna wawales ti anak kami. Bongan manehna nu sakitu nganyerikeun anak ka anak kami. Sakitu kejemna paparabotan jeung imah geus dijabel kabeh ku manehna. Cek Bumarnah meni siga nu puas naker ngadenge beja yen Cep Dani teu boga gawe. Oh samarukna kumaha nyari jadi jelema tukang nganyerikeun ka diri batur teh. Teu kumaha cek pikirna mah baris langgeng we aya dina kasenangan. Teu nyaho hirup jelema teh teu langgeng ngancik dina hiji martabat jeung harkat.
Kumpi anjing pageto maka dia ibu. Saha. Munden Dani. Suri najis deh. Ngari kami kudu ngaku kamanusa kitu patut maki hula anan. Samalah yang ulah pangih deh we. Kami majeng manih natenya. Kanyerian oge candipur. Tapi ka anak kami luas nemahan pati sorangan gara-gara kalakuan si wawalak tete. Demal bumarna. Bener-bener ku aja nabuki cua. Kacep Dani malah tehayang ningali deh bengit-bengit na acan. Sedeng nuker diupat nama sore harita keur ngajepat we ngedeng di kamarna bari panon ngaherang siga nuker ngumbar lamunan mikiran kaayaan dirina gerneng Cep Dani ngagerneng jeroin dadana di barung kuci mata nyalangkrung. Kumaha pilakuan aing ngariges kieu nyaan manusa teh telenges kabina-bina ngadon ngalaporkeun kana jadi kapala majarkeun aing ngasupkeun pagawe anyar menta panyua. Padahal sapeser di belah tujuh ge haram teuing aing. Di rumah samenta duit kanu ngasupkeun di asupkeun digawe. Lamun dibere lawon picalaneun mah nyawe rumah sa, tapi da aing mada teu menta atuh. Eta mah manehna mere ka aing. Keun soal aing jeureunkeun lah digawe mah. Teu matak dipake bingung teuing. Da pasti awal lahir ge aing boga dipagawean. Ngan ieu we du dipake bingung teh perkara hutang, meni raweuy. Urut si Sunarti nyokotan parabot jeung perhiasan. Mangkaning aya kana 100.000-na. Kumaha pibasaeun aing lamun anu boga barang isuk jaga ninggeto nagih ka aing? Dijanjikeun tangga sakitu, tangga sakieu da teu boga ancoaneun aing teh. Ari teu dibayar da hutang aranna ge. Jeung matak wirang dewe boga hutang teu dibayar. Na kunaon atuh aing dapat jadi kieu nya? Kitu dina gerentes hate Cep Dani make nanyakeun kunaon sagala siga nu teu boga dosa. Padahal wawales ti jenak nanyi kadar sih bongan. Loba pisan nganyerikeun kadu jadi pamajikan. Hampir ayakan setengah jamna Cep Dani ngalamun di kamar. Tilila gero Nyi Sunarti ngegeroan deui bari ngarawati na lawang. Kang Dani, cing ka dieu sakedap abdi aya ti carioseun? Pokna bari geuk diuk koreja Cep Dani hudang tuluy nyampeurkeun. Aya picaritaeun urusan naon, Har? Cep Dani neuteu. Mawi kieu Kang abdi teh ti kamari keneh ge bade picarioseun maksud teh minta can wantunya ngemken ingis akang lepat entampi atau napi lepat hartos nah ini diemut-emut deku abdinya upami itu disanggemken karena tangtos we bakal jantan angen-angen naka abdi tumalik itu langkung tipayun abdi badan-dada dihapunten gila ayah cariusan abdi inu kirang merenah diucapkan ke salira akang lupi akang mual benduk itu abdi ayana badai ayah sanggemkenen ke akang tina perkawis rumah tangga urang Nyi Sunarti tumanya hula karena pamadegan Cep Dani. Ditanya kitu ku Sunarti, Cep Dani tuluy nyarita. Nah, make jeung ngamek sagala na rasa nu pugu we ka hartina kudu di akang. Naon urang dicaritakeun ku Narti teh? Tema Cep Dani bari neuteup seukeut kana beungeut Nyi Sunarti. Sateu acana abdi nyangemkeun angen-angen utos ditungkus dina batin ti kamari ieu keneh abdi bade tumaroseula. Dupi akang nya ka abdi, nu pugu we nya mah da ka pamajikan. Ari kitu kumaha make nanyakeun nya henteuna sagala? Jantannya angka abdi nyanya lupi kana salira akang ku anjir kumaha nyante uguh atunya ahma tema Cep Dani bari hati nama ngarasa kaget ku ayana pertanyaan kitu tinyi Sunarti muna pemikangnya angka abdi serang nyah ka salira ku anjir ma nabiskin akang teh kasebat jalmi ngartos nabiskin jalmi nunya serang lebar kana salira ku anjir tak iya maksad nama kang kumargi didiotos sabobara kali kasumpingan ku makhluk nu matak ngajantengkeun gangguan ka sadayana deui ka ibu pisan ngantunkeun notos moal lepat deui ibu ngantunkeun teh di roga hala ku makhluk setan nu ngarupikeun ka Darsi sanaos bari kitu tetep kanggo abdi mah ti kamari ieu ge teu sasanggem ka sasaha estuning bungkem jalan abdi ngaragangan ka salira akang bili akang ngaraos isin kagungan garwa nu sepuh janten anu kitu ngajagi supados ulah teras-terasan kadar si ngaganggu atau tapi ngabahayakeun boh ka abdina boh ka salira akang. Ti aya deui jalana angin urang kedah ngalaksanakeun janten babarayaan. Ceuk Nyi Sunarti acan wani ngajelaskeun hayang pepegatan. Kudu ngalaksanakeun jadi babarayaan kumaha anu dimaksud ku Narti teh. Nah hayang pepegatan jeung akang Cep Dani neuteup harita teh para mitra. Mun kitu nu dimaksud ku abdi ge Kang. Tema Nyi Sunarti kakara wani ngajelaskeun maksudna.
Nah, asa ngadengin suara gelap tengah poe ereng-erengan akang. Nar, tegugur teu angin ujug-ujug aya caritaan gitu sagala, make ngajak pepegatan sagala. Eta meureunnya dumeh akang ayeuna teu boga gawe, kasebutna jadi pangangguran. Ulaki itu nar bisi cek batur manarti teh, ukur bela kana dagingna atawa butuh ku dagingna, ari kana tulang mah teu direret. Kapan cek narti kumaha nyarita ka akang? Geus ayeuna mah ulah rek pabentar deui, ulah rek nginget-nginget kana soal kasalahan nu geus-geus. Ayeuna mah urang terus manyangkeun ngawangun rumah tangga. Tapi nari ayeuna aya deui caritaan kitu menta pepegatan. Lamun sarupa kitu mah nu disebut lancalin ciluncat mulang sulaya udar tina tali gadang. Lain akang tapi narti sorangan nu kitu teh. Cek-cek Dani rada tegena. Ku ayeuna caritaan tinu jadi pamajikan. Dume manehna geukeur nganggur teu boga gawe. Sanes abdi luncalin ciluncat mulang atanapi ingkar tina tali gadang, Kang. Sareng jalir janji ka akang, mung abdi mah ngajagi bilih aya kajantenan deui, boh tumibana ka diri abdi, boh ka akang. Datang tos salami akang sareng abdi ngahiji keneh mah, kadarsih moal weleh ngaganggu. Nah, Kang moal ngaraos ka duhung pami abdi, dugi ka korban saurus ibu. Kitu deui pami akang cilaka panginten. Abdi kumaha ka ayaanana? Cenah eta akang keukeuh peuteukeuh ali mirak abdi teu sabios-bios. Mung wayahna ku abdi bade dikantunkeun, bade wangsul ka lembur. Jalan abdi ge aya di dieu teh. Sieun Kang, sieun di rogahala. Tema Nyi Sunarti. Nada-nada namah tetep hayang pepegatan. Atuh lengges kitu mah Cep Dani ngahuleng. Ngarasa bingung eueuh tungtung, ngarasa berat ngalaksanakeunana kahayang nu jadi pamajikan. Ari diturut kahayangna kumaha? Sasat gede keneh duria. Jabati kitu ngarasa lebar kubana meunang anjuk ngahutang. Ari teu diturut pasti bakal awet rajet rumah tangga. Sajabati kitu sok sieun nu jadi pamajikan lair bibir ngabeja-bejakeun suan nu jadi jurig Nyi Kadarsih pamajikanana nu kolot. Kunaon anggur ngahuleng wae, Kang? Nyi Sunarti nanya bari neuteu. Nyaeta tu akang teh lah. Ngarasa berat ngalaksanakeun pamentan arti teh. Sabab keur diri akang masih kene gede harepan, jelas nama gede kene duriat kan arti teh. Pamiemutkeun kana ageung harepan sareng ageung duriat kemah, Kang? Sanos abdi ge sami, mung teu aya hartosna urang emutkeun kana ageung duriat bari matak ngajantenkeun kabahayaan mah. Wios etang-etang saegah we heula ke di mana tos aman teu aya gangguan deui ti makhluk setan. Mangga urang ngahiji deui jeung abdi asal akang we sing teguh nu hartina teu kaagungan deui istri kanu sanes. Da abdi mah bujeng-bujeng ukur kasebat saegah sanaos bade sapapanjangna ge pisah sareng akang. Teu acan kantenan gaduh maksad ngabangun di rumah tangga sareng pameget sanes. Sakintenna upami dina kabelaanana sareng kasetiaanana saperos akang kumaha upami benten tapi abdi gaduh jodoh ka pameget ukur bade ngaruruji tungkul. Tema Nyi Sunarti dina basa-basana meni merenah siga nu muji ka Cep Dani kalawan nyebutkeun cantang tu boga deui salaki kanu sejen majarkeun teh sok sieun teu sarua deui kabelaanana jeung kasetiaanana padahal geus boga picaloneun bandar beas nu katela Asep Jamil nu geus loba pamerena ka Nyi Sunarti. Ongko Nyi Sunarti geus pinter kana ngarayu lalaki. Waktosna set di para mitra deuk.